Aduh. Ieu kembaan da ieu si Nyai. Ku angel-angel teuing eta neangan kayu. Geus mah beuteung ieu lapar ieu. Can dahar-dahar. Apa ke kebon heula kitu neangan dangder atawa sugan-sugan be aya janda lewat. Aduh, kebon aing kemana di ieu? Eta si Nyai nanaonan denden buka ieu di tengah jalan. Buku aing teu kedeuleu ieu matang geus kolot. Aduh, geus mah make sendal sebelah sawala sebelah di Kian Santang eta. Kemana sendal aing? Aduh, geus mah cangkeng aing ke kemari kumat, kuari kumat deui, ieu cangkeng nyeri-nyeri teuing. Aduh, ya sakedeung deui mah ieu mejeuna, ieu mejeuna panen aing payu, pokona payu ku aing jual ku aing kemas dongol sugan be laku. Duitna jeung meuli seblak si Nyai. Aduh, aduh, ieu tangkalan aing ieu meuni baragus pisan. Alhamdulillah. Walhamdulillahirabbil alamin. Ieu baragus pokona mah aing payu ieu mah bulan ieu mah. Sakedeung deui lumayan ieu. Aduh, coba ku aing aduh ieu. Ieu golok ku bego-bego teuing nya herang tetapi mintul. Dasar si mintul ieu golok ih. Aing mah rieut lah. Dog gitu sih. Cek aing mah mendingan nyari duitin. Aing satu mana Kan aki-aki cenah aki-aki buah kondang der bagus. Oh. Aing kurang tahu tuh yuk. Sebelah mana? Mana? Oh, meureun oh. Ini mana? Berarti urang hese maling naik ieu mah. Oke, oke. Jailan heula, jailan heula. Oh. Ayo. Mana ieu si Nyai? Woi, Ki. Oi, tolol sia. Lunjak sia tadi dieu. Aduh, aing nyeri. Geus mah nyeri kos ieu eta budak jadah doangan jadah. Aduh, Nyai. Sia. Hati-hati perotong mah nya. Jangan sia si bego nyanceng bae. Bego. Atuh lamun teu kitu kena mainna moal gering, urang moal bisa maling sia. Tepkeun lah. Ayo, geus. Aduh, eta jadah budak nujak jasa ku kolot, obong-obong aing kolot. Kemana di si Nyai? Nyai, aing nyeri, ku nyeri-nyeri jasa ieu cangkeng. Aduh. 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 Wih, burit-burit ki ngeunah ngemil ya nya. Ngemil naon nya adem ki ya. Dangder gitu nya, apa goreng dangder ya. Bari ngopi mah nikmat ya. Budak sih, ya budak mah kuantitas neangan tah. Gede tuh bola deh. Teh, oi, lamun bae jeung serangan. Ka mana bae serangan? Yes. Beneran ya sih ya? Tenang ya. Jangan aing dangder sih. Asli pula tuh. Angkel aing yo. Dangder. Jeung naon? Jeung naon teh? Ngemil ya lah. Kalau mana mah jeung ngemil? Ayam bra, ayam bra. Bela. Aya bra. Aya. Aya. Aya oh. Siap anu gede yo. Oh, adanya sih. Oh, urang neangan dia ya. Oh. Oh. Ayo teh, assalamualaikum teh. Ada sih ya. Oh. Weh, buah. Ces aing. Panggil. Aing duit mah. Bisnis. Oh. Bisnis tadi ya. Paling dangder. Wih, gas, gas. Dangder teh. Ayo mumpung teu boga duit ya. Ayo, ayo gas. Pulang malam. Karena tak tahan mencari hiburan di luar rumah. Bapak eta nih, biru. Mantap duit, duit, duit. Jumlah coba. Oh, duit. Duit asli. Duit gocap, coba, coba, coba. Jo. Uang mainan kampret. Udah leutik eta mah. Sial urang di lalaga berartinya. Oh, ojolkeun. Oh, lumayan lah. Ka Madura menang rokok. Mau cengkeh. Aya, eueuh eta nya suluh. Geus mah aing dek ngejo teu buka kayu-kayu acan. Aduh, liur si Aki pan geus kolot neangan ge hese main mah aduh. Aing ngolah. Ih, aya ya suluh lumayan. Pan. Dibawa bae ku aing mah jeung masak. Si Aki geus lapar cenah aduh. Bukan ayam benta kayu. Aduh aing teh kayu liur, liur. Kompor gas beak tah, lumayan bawa bae ku aing mah. Bak, ini tuh nu kurang disuruh nenda. Di mana kok kemari keruan? Oh, jangan ngajak kita tah. Ayo mah yuk. Ah, ayo, moal. Aing mah. Ayo, tewak sih. Moal. Sampai biasa. Eh, Mak, kenalan. Siapa kemarinya? Ih, lain, Mak. Siapa kemarinya? Lain. Siapa aku kemarin aing ganggu aing besok. Wah, pulang, Mak. Wih, Mak, anak batu yuk, Mak. Ai. Wah. Wah, udah, wah. Sini pingsan. Eh, acting aing mah supaya kabur eh. Widih. Bisaeun sama Siap, acting Mak. mah. Aing panik bae. Geus mulai panik lah. Terus tuh. Yang penting urang enggak ditewak. Oke, Siap, oke lah. OTW lagi. Jalan. Ah! Eta budak. Pingsan deui. Emang kerek aing bau. Huh, bangsat bujuri. Bujuri. Eh, nanti. Di Bayong ka mana di goblok anjing tadinya di Bayong. Oh, kono nyangan dek maling dangder jeung aing. Eueuh, karung mang siap ye. Lumayan peneng sakarung ge. Dangder. Tuh kan balik tuh aya tuh lah. Namun eueuh geting lah, sorangan bae lah. Jadi aing mah maling dangder sorangan ye jadi. Barehe ieu, mumpung keur rehe aing. Mumpung keur rehe dangder ngapadeg ieu. Kayak gedeng. Dia lesikon heula. Aing ieu. Aman, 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 aman. Aman. Nah, ieu lumayan ieu. Ya, ayo lah. Mumpung rehe. Ah, lumayan aing lah. Kadung aing badikiran nyabet dangder. Dangder meunang, daunna meunang. Dijual mah seneng ieu lah. Dijual lumayan lah. Aduh ieu si Nyai kemana? Ku angel-angel teuing eta Nyai. Geus mah cangkeng aing nyeri. Teu uman ieu. Kebon aing loba anu maling dangder aing hook lah. Penjagaan bae ki ong kebon. Aduh, geus kolot, ketereh modar bayi aing. Aduh. Ah, Kebonna ieu biang ieu. Udah ieu mah. Yakin gitu nih kalau ieu mah. Nandur ge. Apa? Wow. Goblok. Ada dia. Taman, udah. Nyai. Mana? Yo. Tiba yo. Heula. Tilu ieu mah. Tilu. Sekali ngalah langsung genap. Ayo, cabut. Ayo. Ayo. Wih, anjing. Goblok. Aduh, anjing. Lah anu mana ieu? Mana ya? Ieu yo, letik ya. Manggil cabut tuh sih, tong cabut sih serangan. Ayo betian. Wah, wah. Itu tuh budak nu maling dangder aing tuh duaan. Anjak eta itu aing beunga eta budak. Wah, sia orengan nu nyokot dangder aing sia. Wah, wanian amat si nyokot dangder aing ah. Aing gaya kumaha ieu? Si mande asap, si mande kentel. Hah? Iya, macam-macam. Rumah sakit. UGD, kuburan. Eh, gedung, Bah. Gedung, gedung. Eh, oh, deh ieu urang mah lain dek maling, tapi ndek nipu. Eh, nipu sia. Maksud anak bulangan ieu, Bah. Tah aya duitna ge tah. Tah, cekel ku Abah. Mah ngeunaheun ka aingna. Mangkana, mangkana ulah kolot terus ulah ieu bae. Seujon bah jelema mah ih. Yang orang-orang maling awas ya dipake. Sia tah kolot-kolot tah. tempat Geus geura balik. Jagjakeun sia beung sia. Dalam ieu, Bah. Geura. Eta budak ngaluncak amat kokolot. Ih, tinggal kolot aing kolot setan ieu. Aki-aki DPR ini kurang di sana kolot di. Loon di ngongkohnya. Oh. Assalamualaikum. Lah. Amat sorangan di. Angel lah. Ya, anak meunang. Gede mah. Sing amat. Weh, kada bikeun. Ieu heula yo. Oh, iya. Heula yo, bagus teh. Bagus barang mah. Barang ada uang. Bagus eta teh. Ada barang ada uang. Mana ya? Weh, nang meuli intina mah mulangan tadi. Bagusnya. Boga lah. Bagus satu ya. Gede gede mah. Wih, gede asa lumayan. Ya. Weh, lah kamu kita urangnya. Oh, kalau teh, kita ingat teh. Oh, oke, lumayan deh. Oh, teh. Assalamualaikum teh. Assalamualaikum ya. Yo. Ari sia kemana bae nyai? Atuh puhu tadi mas ngala kayu. Aing boga rezeki nomplok pokona mah. Rezeki naon deui? Tadi budak meuli dangder ka aing yang kana macet aing mah maling horengan meuli dangder. Atuh teh mana? Lumayan teh urang penting nyeblak masa muda urang. Kayak gedeng deuleu heula gede sebab warna biru nyai. Kocap meureun. Lain. Sebab itu. Rayo. 5. 10. Mana duit ah? Kayak gedung sia mah duit mah mata duitan pukul. Atuh oh, di. Innalillahi nyai, ieu duit naon? Uang mainan. Aduh. Duitku. Aing mah. Wih, burik-burik kieu aing hayang nyepel amat nya ya. Nyepel naon nya bari ngana ya burik-burik kieu. Wih, nyepel aja sih. Ai, aya eueuh nya eta kayu. Action. Aya, eueuh nya eta karung. Eh, karung naon? Action. Wih, burik-burik kieu ngeunaan naon nya ya.